Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi waltazama bi tariqatihi wa tarassama khutah wa ja'ala al-aqidatal islamiyyah asasan li fikratihi wal halal wal haram miqyasan li tasarrufatihi wal ahkam syar'iyyatan musayyiratan li a'malihi wa dhabitatan li aqwalihi wa ba'd. Para jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah Allah masih menakdirkan kita dalam keadaan sehat walafiat. Dan tentunya ini adalah merupakan suatu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang kita tentunya tidak boleh untuk menyia-nyiakannya. Oleh karena itu sungguh luar biasa Allah memberikan suatu keistimewaan bagi kita semua. Wabil khusus pada kesempatan malam ini kita bisa bersama-sama bertemu di tempat yang mulia dan insya Allah bersama-sama orang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Menandai rasa syukur kita kepadanya, kita sama-sama ucapkan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat beserta salam semoga terlimpah curah kepada Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, dan mudah-mudahan kita semua, wabil khusus yang hadir di tempat ini adalah orang-orang yang layak, orang-orang yang pantas untuk mendapatkan syafaatul uzma kelak di hadapannya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Menandai kecintaan kita kepadanya, kita sama-sama ucapkan shalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Baik para jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum, wilujeng sumping kasadayana para tamu, aya anu tos kenal, aya anu teu acan kenal. Tapi nu paling kiri ti abdi mah nu nyarane kana kursi kenal. Bisi nu teu acan kenal namina Kang Deden, aslina Cilawu. Bojona orang Karangpawitan, janten orang Karangpawitan ya Kang. Itu alhamdulillah. Dan tentunya adalah sadayana oge wilujeng sumping ya. Kesepuhan Pak Asep, wah luar biasa ya, paling tebih di wilayah Pangantikan. Da salaresna mah lamun nyariosku anon, lamun ngagugu kana paraosan, uyah kieu raosna kajian atau napi bobo. Nah, itu. Tapi karena kita punya cita-cita yang mulia gitu, karena punya tujuan yang sangat berharga, mudah-mudahan cita-cita sadayana, goyah sadayana sampai dengan sepenuhnya insya Allah. Tapi rek naros ya goyahna naon dia, tujuanna naon dia. Ya tujuanna meureun insya Allah nu paling caket nama adalah hoyong memahami sakopah Islam. Wabil khusus dina kesempatan ini adalah pelajaran atau nabi kajian. Ini lebih kepada bukan daurahnya. Nah, maafin namina. Kuliah. Kuliah mau kudu ka dosen. Anggap saja mudzakarah ya. Abdi maoskeun mungkin yang mensyarah atau yang menambahkan boleh untuk ini. Kalau untuk referensi banyak kitabnya ya, baik mau didukung dengan usul fikih ataupun dengan kitab-kitab yang lain, ya kita tinggal baca sebetulnya. Salah nama tekedah diterjemahkan, ya mada anu rawuhna insya Allah orang-orang yang paham bahasa Arab semua insya Allah, amin. Gitu. Baik para jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sapertosna upami ditinggal tina kiceupna masing-masing
ieu teh nu tos pinuh ku berbagai aktivitas tadi enjing dubikeun ka sonten we. Mudah-mudahan pengorbanan sadayana tanagi emutan berbagai hal mun abdi nyebatkeun pengorbanan harta aya teu harta nu dikaluarkeun teu tuang bensin di ditu komo ieu ti suka wening sana suka wening Karang Tengahnya Kang. Wah luar biasa, doakeun si Kang ieu sing hadir tunggal malam Salasa amin. Udah geus tahun-tahunnya hadir teh ka ditu alhamdulillah. Baik, insyaallah apapun yang menjadi goyah panjenengan semua, apa yang menjadi maksud panjenengan semua, kesolehan dan kesolehan putra putri kita, istri kita, itulah yang menjadi cita-cita dan harapan sekaligus permintaan kepada Allah. Semoga mereka semakin soleh dan solehah, amin. Dari berbagai urusan, dari berbagai problem anu ku urang nuju dihadapi, baik maisa ya, baik keluarga, baik ekonomi, baik dakwah, itu semua mudah-mudahan jika ada problem segera Allah selesaikan, amin. Karena tentunya adalah daya upaya urang mah ukur bisa naon gitu nya. Urang mah ukur bisa ngupayakeun dan lain sebagainya. Nah, oleh karena itu dalam kesempatan yang mulia ini layak dan pantas jika kita meminta kepada Allah, karena ada sebuah hadis yang terus Al-Fakir mengingatkan untuk diri Al-Fakir sendiri, yakni adalah hadis inilah yang senantiasa memotivasi ya bagi kita semua. Idza marartum biryadil jannah farta'u, apabila kalian melewati taman surga singgahlah, mampir. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, wa mariyadul jannah ya Rasulullah, naon ari taman surga teh ya Rasulullah. Maka Rasulullah nyebatkeun ar-riyadul jannati hiya al-hilaqatu dzikr. Nu disebutkan taman surga itu adalah tempat di mana disebat asma Allah, tempat di mana disebat syariah Allah, tempat di mana disebat halal haram, tempat di mana disebut tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah teras ngauningakeun sing saha jalma anu singgah di eta majlis atau hilaqul dzikr itu, maka 70.000 malaikat menaungi, dan jika ada permintaan dari yang ada di majlis itu, maka 70.000 malaikat mengaminkan doa kita semua. Mudah-mudahan yang dimaksud itu adalah kita semua, amin. Oleh karena itu dari berbagai hajat yang panjenengan kandung semua, semoga diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah likulli niyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik para jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsus salisu, pelajaran yang ketiga. Ini boleh panjenengan semua ajarkan lagi ke putra-putrinya di rumah, ke istri, ataupun bisa jadi yang punya santri, berikanlah pelajaran ini ke santri. Nama kitab ini adalah Mabade Asasi. Jadi mabade asasi teh naon? Kamari teh Kang Saiful hartosna teh. Pak MC naon kamari teh mabade asasi teh? Bisi poho deui. Oh teh hadir. Sukan teh panti kamari hadir teh lid. Naon Pak Apin mabade asasi teh kamari teh? Kudunanya nu kapangkolotna ya. Mabade asasi itu adalah prinsip-prinsip dasar Islam. Gitu. Itu mabade asasi. Makanya nu dibahas ge para jamaah sekalian
dari setiap bab itu ada 5 bab nu dibahas. Hadis pelajaran pertama, disusul ku tajwid, disusul ku fikih, dilajengkeun ku naon deui? Sirah, dilajengkeun deui ku adab-adab Islami sehari-hari. Jangan ada cerita seorang aktivis dakwah masih bingung tentang wudu. Jangan ada cerita seorang pengemban dakwah baca Qur'ana berlepotan, teu siap jadi imam. Padahal tujuan nama hayang jadi naon? Khadimul ummah. Apa nu disebutkan khadimul ummah teh Kang Rustaman? Para penjaga umat. Jadi jangan seperti itu. Termasuk ayah santri simkuring pikasrieun tadi berang gara-gara rek asup ka masjid teu apal doa nanti ditarikeun bismillahirrahmanirrahim, doa masuk masjid blus asup hade Pak. Gitu. Nah, sebagai aktivis dakwah kita nggak seperti itu, insya Allah harus berupaya. Ya, pas rek asup ka masjid nu dibaca doana bismika Allahumma ahya wa bismika amuti berat. Gitu. Baik ya, kita baru bab kedua memasuki bab ketiga. Jadi dalam ini adalah insya Allah pelajaran ini sangat dasar sekali. Namina ge mabade asasi al-islamiyah, prinsip-prinsip dasar dalam Islam. Ada susalisu pelajaran yang ketiga. Awalan, yang pertama, al-hadisus syarif, hadis-hadis yang mulia. Arkanul imani, nah ya mungkin ya, rukun-rukun iman. Ini dasar banget. An Umar bin Khattab, dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya kepada Umar bin Khattab. Qala, berkata Umar bin Khattab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, upami nguping sallallahu alaihi wasallam walam, ucapanana minimal apa? Sallu alaihi, pang medit-meditna jelema lain utara mere infak lain utara mere jariah gitu. Tapi lamun nguping sallallahu alaihi wasallam hare-hare teh teh jelema teh pang medit-meditna gitu. Tapi di dia mah insyaallah infakna pang badagna. Komo Kang Jujun mah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, al imanu, iman ya, antu'mina, engkau mengimani billahi, kepada Allah, wa malaikatihi, masih atok kepada antu'mina, engkau mengimani kepada malaikat Allah, masih waw semua, masih atok, wa kutubihi, dan yang keberapa? Ketiga, iman kepada kitab Allah, wa rusulihi, keempat iman kepada Rasul Allah, wal yaumil akhiri, dan yang kelima iman kepada hari akhir, wal qadari, dan yang keenam iman kepada qada kullihi, seluruhnya, khairihi wa syarrihi, baik dan buruknya. Seperti kita genep. Terus kieu henteu wa demokratiyati, nomor ka-7 iman karena demokrasi. Aya teh saeueuh di dieu euy. Insyaallah sadayana iman ka Allah, iman insyaallah. Iman ka malaikat Allah, yakin. Cik urang kira-kira yakin teh di sebelah kanan urang aya malaikat pencatat kebaikan. Yakin teh di sebelah kiri urang aya malaikat pencatat keburukan. Saha ngaranna? Raqib jeung Atid. Urang kira-kira lamun erek maksiat sok inget teh aya malaikat pencatat kebaikan. Lamun rek ngalaksanakeun goreng, kira-kira urang ngarasa teh aya malaikat pencatat keburukan di sebelah kiri. Sok poho rata-rata.
gitu. Kenbelah ada maksiat masa kali ya nama sukan teu apaleun gitu. Tapi biasa nama rusak akidah seseorang teh tidinya. Di ditu ieu mah di Amerika keun baelah da ngalaksanakeun riba teh ukur sakali sama rupa teh dicatat ke malaikat. Oh di ditu ieu mah di Amerika nu riba teh aya di urang mah alhamdulillah teu aya amin. Nu boga mah mudah-mudahan sih buru-buru lunas. Dipasihan kemudahan jeung kagampangan ku Allah Rabbul Alamin. Gitu. Kudu dipikang ewan teu pelaku maksiat. Teu kudu dipikanya malahan. Mun bisa mun boga pang naon pang mayarkeun hutang nata. Ridho teu boga dulu urang seorang muslim gara-gara teu kekerebekan dina masalah riba teu dikuping doana ku Allah. Gitu. Teu rela asana mah urang. Komo aya bahasa ge pelaku anu teu iman kana aturan Allah Rabbul Alamin terus we ngalaksanakeun pan jaminanna teh cek Allah kumaha pangringan-ringanna seperti dosa ngajinahan indungna sorangan rela teu boga dulu jadi perilaku siga kitu henteu sok mun boga mah kangton kumpulkeun 2 miliar sewang keur naon keur nulungan dulur urang ya mudah-mudahan dina ieu saat sing dilalapangkeun rezekina ku Allah Rabbul Alamin. Ngeri urang pada saat ketika mendengar itu. Da urusan doa mah dikabul jeung henteu itu adalah ghaib. Tetapi hadislah lagi yang menyebutkan seperti itu. Ya, insyaallah nu araya nu halal di sing dibebaskeun sadayana tina kaharaman Allah Rabbul Alamin. Itu. Ya. Sepintas eta mah rukun iman mah ngan sakitu-kituna. Henteu kurang teu leuwih iman ka Allah, iman ka malaikat, iman kana kitab, iman kana rasul, iman ka zahdi kana poe kiamat, iman kana qadar, kabehanana baik jeung gorengna sumpingna ti saha? Ti Allah. Baik. Para jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu tentang hadis. Tapi pilih dina ieu kirang abdoliyah mangga pilih aya anu kedah di naon kedah dibahas heula atanapi dipertaruskeun heula baik dari sisi bentuk kalimat atanapi isi ieu hadis. Dan insyaallah urang mah kajianana panjang ya. Tapi ka jam sabaraha ieu Mang Kang Rustaman? Jam 4. Maka kopi sakumaha. Bismillah. Cekap saperlu namanya hadis mah. Kayak orang sambil majeng. Di hukum-hukum tajwid. Nah ini raosna belajar kitab ieu teh lamun kapungkur mah urang ngupingkeun nungkul we ti guru. Tah ayeuna mah adalah papedak sareng kitab aslina. Ya. Sabada hadis orang mempelajari hukum-hukum tajwid. Karena nahabet penting dikaji ilmu tajwid kan aya bahasa eta hadis Nabi. Malam yujawwidil Qur'ana asimun. Sing saha jelema anu maca Quran kalawan teu make tajwid naon hukumna? Asimun, dosa. Gitu. Aya palanggarannya dina ilmu tajwid teh. Mempelajari ilmu tajwid itu fardu ain apa fardu kifayah? Ari ngamalkeunana fardu ain apa fardu kifayah? Mun bisa nawar ka para ulama Kang Ton, mengkaji ilmu tajwid itu fardu ain. Memakai ilmu tajwid adalah fardu ain. Duanana kuduna mah. Gitu kan kusaha eta geus jadi ketetapan teh jadi masalah, tetapi ada isyarat. Nah, hanya ari mempelajari na fardu kifayah, ari makena fardu ain. Bisa saya. Tuh, ajeng nggak bisa ngajawab. Keibaratkeun kieu ceuk kiai teh, jang euy da ngaji teh teu bisa teu naon, teu wajib bisa nama, nu wajib teh naonana.
Pas datang ke masyarakat ditah ngimaman sholat kabejagan geus monok 3 tahun. Tadu tadi itu sebenarnya mah bahasa motivasi. Ari make na fardu ain, ari ngajina fardu kifayah. Jantan emutan teh sadayana luar biasa. Ditah ngimaman pamajikan kabeneran menang pamajikan teh naon budak ustad. Ditah ngimaman sholat di imam. Heupan luar biasa eta teh. Gitu. Baheula mah masih aya keneh cerita gara-gara urang Garut pasti dititah naon tah? Citah imam. Jadi bahasa nu tadi teh motivasi sebenarnya mah. Ngaji ilmu tajwid fardu kifayah, tapi bisa makena ilmu tajwid adalah fardu ain. Kita kumaha bisa jadi sih gitu. Nah, keur urang mah sebagai ahli ilmu nu diajar sakofah Islam wayahna koreh sarah eta hadis. Dina sarahna hadis mah adalah ternyata tidak akan pernah terlaksana fardu ain itu terjadi apabila mengkajinya tidak sungguh-sungguh. Gitu. Komo urang mah anu ngabogaan tujuan hayang ngaluruskeun umat. Wayahna we upayakeun. Gitu. Baik ya, itu. Al-idgham sanian yang kedua ahkam tajwid, hukum-hukum tajwid. Al-idgham idgham di bagian kasabaraha hiji. Kamarin untuk dibahas naon? Izhar. Kedua? Hah? Al-idghamunya eta idgham. Wa huwa idgham itu kismani terbagi 2 bagian. Awalan yang pertama idghamu bi ghunnatin, idgham disertai dengan gunnah. Naon gunnah teh Kang Saiful? Dengung. Ya. Ahrufuhu huruf-hurufnya idgham bi gunnah. Orang Arab biasa ngumpulkeun dina kalimah anu sederhana itu. Yu'minu atau yu'minu. Lamun pakai hamzah yu'minu. Ieu mah yu'minu. Gitu. Ya, waw, mim, nun. Itu bagian pertama. Sanian yang kedua idghamu bila gunnatin, idgham tanpa gunnah atau tanpa dengung. Gitu. Hurufnya lam, ra. Gitu. Itu huruf idgham upami sadaya nama seberji genepnya, tapi genep dibagi 2, aya nu bi gunnah, aya anu bila gunnah. Wal idghamu kumaha Ustaz Sukmana baheula teh geuningan nadomna teh wal idghamu bisit bisit tatin atas fiar maluna indahum qad sabatat. Gitu. Karena insyaallah nurawuhna ieu mah para ajengan sadaya nami teu kudu diterjemahkeun lah pokona mah idgham mah kitu we. Gitu. Tariqatul lafdhihi, cara bacanya najma'un nunis sakinati, mengumpulkan nun sukun, nun mati, awit tanwini atau tanwin, ma'a harfil idghami, beserta huruf idgham. Alladzi ba'daha, yang setelah huruf idgham, bihaitsu yasirani, sekira apa? Sekira
Bihaitsu yasirani, sekira terjadi dua-duanya. Maksudnya kan anu dihijikeun tadi harfan satu huruf, harfan huruf, mohon maaf, harfan wahidan huruf yang satu, musyaddadan yang bertasdid, min jinsis sani dari jenis yang kedua. Itu amsilatuhu, contohnya mayyamal. Jadi pakai naon? Pakai gunnah gitu. Dan ini adalah ukuran bacanya sekitar menurut sebagian para ulama 2 harokat, tapi menurut minoritas ulama itu adalah 3 harokat. Alhasil ada jeda heula gitu. Mayyamal, bukan emat gitunya, bukan, tapi sekiranya supaya naon, supados gunnahnya itu adalah terasa itu mayyamal begitu ya. Hilang tenduna, hilang, ente dibaca man ya'mal tidak, tapi may ya'mal, itulah idgham. Jadi dalam kaidah umum itu disebutkan ta'rif idgham teh kumaha Kang Ton? Masih emun? Nu baheula teh geuningan di madrasah anu diajarna bari babaledogan jeung awewe ku kertas. Ting pengalaman Mang Nana ting Kang Nia teh nu kitu teh. Idkhalu syai'in fi syai'in ukhra. Itu ta'rif apa? Ta'rif idgham. Jadi ngabuskeun hiji perkara karena perkara anu lain, bari ngasupkeun teh pas gitu. Seperti ngasupkeun bola kana naon? Kana liang jarum. Bener gitu. Oh, dia ngasupkeun bola kana naon? Kana gawang. Bae kata dasarua. Lain bolanya ngasupkeun benang kana naon? Kana liang jarum. Ngabuskeun jarum kana benang atau ngasup-ngasup benang kana liang jarum? Tapi mikirnya tong rada panjangnya dalin malam Jumaah ya mah. Gitu. Asal nama tah macana teh jelas siga kitu man ya'mal. Tulfadu dibaca may ya'mal, jadi hilang nuna. Gitu. Ya. Salajengna adalah itu contoh idgham bi gunnah. Contoh idgham bila gunnah mir rabbihim, asalnya dibaca kumaha? Min rabbihim. Tulfatu dibaca mir rabbihim. Gampang? Enteng? Nah, tengah cara apa para yakin itu ya? Insyaallah. Ya. Lalu berikutnya adalah wihde karena idgham bi gunnah siraja wahaja gitu. Jadi sirajau ambil saja yang masyhur dua harokat gitu kira-kira. Sirajau wahaja gitu. Tapi dina salat kan enggak gitu-gitu amat gitu. Lamun ku bahasa barudak mah euna nyenak we murotal gitu. Siraja wahaja ya sekira 2 harokat. Nyari rek jadi imam salat bari qiraat tapi bisa dicarekan ku makmum karena Bismillahirrahmanirrahim lebih ke setengah jam. Jika tuh kira salat mah abang aya pimitohaeun di tukang si Mail begitu teh. Biasa we. Aya yang disebut kumaha? Saking ku paseh-pasehna gitu baca Quran. Biasa we keur salat mah. Gitu. Cek ulama qiraah mah beda pada saat ketika memberikan ketartilan untuk membaca dan supaya maknanya diikuti selain sholat dengan bacaan sholat. Lalu berikutnya adalah contoh idgham bila gunnah. Basyaror, cukup saja, nggak usah pakai gunnah. Basyaror rasula gitu. Basyaror gitu. Ya, insyaallah. Jadi itu adalah
Gunna. Punten idgham biguna sareng pila gunna. Baik, aya nu kedah dibahas atau nabi pilih bade menyanggah ataupun terkait dengan ini. Insya Allah kita memudzakarah saja. Jadi bukan antawis guru sareng murid, bebas saja bertanya. Salisan yang ketiga, al-fiqhu syafi'i, fikih Imam Syafi'i. Nah, di kitab ini Pak Asep bukan al-fakir menggiring untuk jenengan semua mengikuti pandangan Imam Syafi'i. Yang awalnya pembelajaran kitab itu Pak Asep barudak santri mah kanggo menambah kosakata itu, kanggo nambihan mufradat. Tapi minimal orang paham, oh cek Imam Syafi'i teh gitu. Lamun kamari mah orang nguping ngumpul, ayeuna mah orang baca kitabna langsung gitu. Baik. Salisan yang ketiga, al-fiqhu syafi'i, fikih Imam Syafi'i. Sunanul wudu'i, sunnah wudu. Karena di kitabnya dibahas bukan hanya pandangan Imam Syafi'i, pandangan Imam Hanafi pun dibahas. Tetapi memang mayoritas di dunia ini adalah yang banyak memakai adalah pandangan Imam Syafi'i. Tapi tidak sedikit juga, salah satunya misalnya di Turki itu adalah mayoritas pengikut Imam Hanafi, itu upami di Turki. Tapi khususnya di Indonesia dan negara-negara yang lain yang banyak dipakai adalah madhab Imam Syafi'i. Ya sekali lagi ya, bukan al-fakir mendorong harus panjenengan semua harus ikuti pandangan Imam Syafi'i, enggak lah. Monggo silahkan pilihan. Selama kita punya ilmu, lakukan. Yang diperintahkan kepada kita itu berupaya untuk menjadi apa? Menjadi muqallid mutabi atau pilihanana. Badai muqallid mutabi atau muqallid mutabi atau muqallid am. Mudah-mudahan muqallid mutabi. Langsung mengikuti Rasulullah. Namun syaratnya paham hadis jeung paham Quran. Enteng tuh paham hadis jeung paham Quran. Wah nu hese kena nyabutin istilah bujur, tinggal diajar. Ngan gitu alasanna urang mah dibere ngaji saminggu sakali kerek 2 kali hadir teh payan geus bosan si eta wae nu geus ieu teh. Gitu. Baik ya. Salisan yang ketiga, al-fiqhu syafi'i, fikih Imam Syafi'i. Sunanul wudu'i, sunnah wudu. Awalan yang pertama, at-tasmiyatu, membaca bismillahirrahmanirrahim. Itu sebelum pelaksana wudu. Terus dijelaskan kamari misalnya di mana. Nah, praktekna ieu butuh fikih deui wae gitu. Ya, ini adalah di tempat yang tidak ada apa? Tempat untuk apa? Untuk buang air kecil atau buang air besar. Di tempat yang terpisah. Nah, kapungkur emu teh abdi diulang pertama wudu teh ku almarhumah pun dia. Ya Allahu yarham. Jadi memeh wudu teh tajang kieu wudu teh bismillahirrahmanirrahim. Kolot menepi ka kitu geus Pak ya. Kapungkur ketika menghadap cai mayunan ka kiblat. Malum mari di kampung abdi ngaran kampung teh Cidadali. Cigana kampung Cidadali terada hese. Da ngaranna ge teu pati loba aya di Sukabumi teh Kang Saipul. Kampung Cidadali gitu. Nah, karenasan di kampung teh cai teh teu kacurcor gitu. Bari diajarkeun ku ibu teh bismillahirrahmanirrahim. Tadu anak ieu jang mimiti teh dibacakeun terus sabada bismillah teh alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran. Maha suci Allah anu parantos ngadamel cai anu suci. Gitu. Itu yang pertama. Nu kadua masih sunnah itu. Ieu teh tercatat di dieu. Tapi mungkin upami urang sadayana muka karena hadis bakal kapangi.
Sabada ngucapkeun alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahuran, ngucapkeun di doa bari ngumah panangan nepi ka dikumaha dibukakeun ieu teh naon jari-jarina supaya naon, bahkan ujung-ujung kukuna teh dipijit-pijit bisi aya cai anu teu kumaha teu masuk. Sebelum pelaksana wudu bari ngucapkeun doa Allahumma hafal yadayya mimma asika kulliha, Allahumma ya Allah ihfad raksa yadayya dua panangan abdi mimma asika tina sakabeh dosa. Indah teh eta doa. Sok asa ulah di WC teu meunang sote di WC kitu. Tisaha eta riwayat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, karena ketika Ali diajarkan wudu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam siga kitu tah di sela-sela sabaraha kali 3 kali pijit-pijit gitu. Simkuring masihan referensi kanggo sadayana, namun tiasa gaduh sadayana nami kitabna Ahkamus Shalah karangan Ustadz Ali Radib, murah kitabna mah koream sote macana. Oh, kitabnya dicejarkeun dina lemari teh dibaca tengkewe lamun geus kapepet ilmu geus eleh diskusi kakara maca ngapin macana teh taralina 3 poe engka poho deui we kitu. Nu salajengna ta sanian bagian tina ieu al-madmadatu wal istinsyaq gitu. Naon kakemu sinarang naon masukkeun air kana lubang hidung. Bari urang teh naon diajarkeun pun biang emut we eta bayan Allahumma asqini min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka'san la adma'u ba'dahu abadan. Intina tina eta doana Allahumma ya Allah askini. Jadi maksudna teh adalah nyuhunkeun engke di Talaga Kausar teh karasa kitu cai anu dipasihkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam tina Talaga Kausar gitu. Ka'san la adma'u ba'dahu abadan. Itu luar biasa. Nah, berapa kali Rasul melakukan itu? 3 kali sama. Kalau jenengan ini hanya menganggap buatan Imam Syafi'i, enggak. Itu dilakukan oleh Nabi SAW. Siapa yang meriwayatkannya? Aisyah radhiyallahu anha. Dan dukungan dalam hadis itu adalah ada sekitar 72 hadis. Sekali lagi, kalau pengen upami hoyong jelas eta dina kitab Ahkamus Shalah supaya mudah itu kamu referensinya. Tapi lamun hayang rada loba mah geus we kumpulkeun ta Pasep Patul Muin gini nu baheula teh nu baheula ku Pasep ditalar. Heukeun bae Pasep jerona mah teh katalar oge ngaranna we hungkul Patul Muin sabaraha jilid 4 jilid. Ini bismillah kan bismillah akhirnya alhamdulillah tamat udah kaburu kawin gitu. Nah nusanesna adalah Nabi SAW. Nah ini riwayat Bukhari. Wal istinsaku dan apa? Memasukkan air ke dalam hidung. Carana kieu Pak? Praktekna masukkeun ku tangan kanan, misalnya diingsirkeun, dikeluarkeun ku tangan kiri. Itu praktek Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Osok karar itu budu tara. Nah itu bagian daripada apa? Daripada sunnah. Nah nusalajengna adalah bagian daripada sunnah itu apa? Salisan yang kedua, yang ketiga, mashu jami'ur roksi, mengusap seluruh rambut. Tong lebar nih buuk jenengan panjang, usap we kabeh mi ka tukang, ti tukang balikeun di kahareup. Cukup 1 kali saja. Jadi dikumaha, diusap sadayana. Nah, khamisan yang kelima, takhlilu asabi'il yadaini war rijlaini. Kaupan mashul udhunaini, tabisi aya anu wudu gitu. Naon namina teh teu ngusap wudu, ta eta teh bagian tina naon sunnah wudu. Tapi lamun hayang utama laksanakeun we. Lamun urang daek ngalaksanakeun pasunahan dina wudu sok we raoskeun naonana hikmahna. Da ieu mah sunnah gitu.
pan qobla isya bada isya teh aya sunnah, dah yang udud ke bada sunnah gitu. Engke deui we engke teh geus pokon deui we. Gitu. Ya. Mashul udhunaini, mengusap dua telinga. Gitu. Itu bagian daripada sunnah. Prakteknya siga kumaha atau dipraktekkan kamarinya, misalnya ambil air, masukkan jari bade telunjuk langkung saya, lalu setelah masuk diputer. Kan di jerona teh aya naon geuningan? Ya maksudnya teh aya celah-celah kan? Lamun dina motor mana naon teh? Lamun dina motor teh naon supaya mesin teh panas naon ngaranna teh? Hah? Tuh radiator juga. Jadi maksudnya teh panas gitu. Nah itu. Lalu dibuat. Sekali saja cukup. Masukkan, puterkeun, lalu simpan. Naon namina teh jempol dipengker lalu dibalikan. Sudah selesai. Dan ini adalah dua riwayat. Satu riwayat itu adalah boleh naon namina teh hiji-hiji, boleh dua-duanya. Tapi lamun riwayat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah itu hanya satu kali disebarangkan saja. Itu yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Gitu. Lalu di bawah kenapa? Goslu kulli udwin salasan. Sekali lagi kalau mau utama seberapa kali? 3 kali. Tong medit lah. Trek wudu teh. Bisi kumaha? Kenapa harus 3 kali? Alasannya kita rasional sekali. Khawatir aya anggota wudu anu teu acan kumaha? Kabasu. Gitu ya. Khamisan yang kelima, takhlilu asabi'il yadaini wa rijlaini. Jadi takhlil itu lebih kepada apa? Takhlilu, menggosok-gosok. Bukakeun we. Bade naon bade jari kanan bahkan bade jari tangan ataupun jari kaki bukakeun. Lamun tadi mah dikumaha sampai ka dipijit-pijit tiap naon, tiap jari jemari ini. Lalu setelah itu dibukakeun gitu dan lain sebagainya. Atau lamun kaki mah rata-rata dan tiasa sadayana tiasa ngangkatkeun sampean di misalnya contoh saja ini misalnya kaki ieu teh sampean dikorek-korek ku hiji. Ulah siga santri di ditu, ari santri di ditu insyaallah soleh sadayana amin. Lamun keur wudu teh cai golontorkeun ditajongan we tak kerang. Bari jeung naon? Bari jeung mumahna teh heuh siga kitu. Padahal dina wudu urang apa kudu pake adab wudu teh. Cai teh ulah loba teuing, ulah saeutik teuing. Ieu mah keur salat dina pikeun kahebat eta ngocorkeun cai kubur kabeh. Kapake moal. Baik ya, jadi di kumaha digosok-gosok ya. Karena di hadis nu kamari di bagian nu kadua asbighul wudu, sempurnakanlah wudu kalian. Karena aya nu gara-gara tumit di belakang tidak terbasuh, itulah yang akan menjadi sentuhan api neraka. Ingat bahwa sahna wudu itu karena aya, sahna salat itu karena aya sahna wudu. Gitu, hati-hati dina wudu teh. Sekali dia ulah siga santri nu ditu tadi ieu mah di dieu mah teu komo dikirim oh hebat wuduna. Santri di ditu ieu mah maya. Lamun wudu teh kumaha cai ditajongan dina keran teh. Ya Allah ya Rabb itu cing teh santri ada kitu euy wuduna. Ai bapak-bapak mah moal gitu. Cukup we lamun wudu dicai teh geworgeun we tina sumur, tina naon tina siwur, boro-boro dikocek-kocek rusuh rek ngaluluh bata. Entong urang sing haplen we. Nu wajibna sakali, nu sunnahna 3 kali teh. Sing bener. Karena rata-rata ini ada hubungannya. Kata sahabat Ali begini, kalau Anda ingin menyaksikan seseorang lemah lembutnya hatinya, dia adalah perhatikan dalam melaksanakan wudunya. Gitu. Lamun katinggal itu jelema gersang, ningali panonna siga ulang ruyuk. Pagawean teh siga nu rek amok-amokan we. Hati perhatikeun cenah dina wudu.
Cek sahabat Ali eta karamallahu wajah. Gitu ya. Baik. Sadisan yang keenam ini masih bagian sunnah. Takdimul yumna alal yusra, mendahulukan yang kanan sebelum pelaksana yang kiri. Ternyata itu sunnah. Di lamun paian rek ngarobah wudu isuk nu kiri heula we terus nu kanan tong disalahkeun. Gitu bayan. Mana siapa ada ya satu ayatnya? Oh sakit. Allahumma rabbana lamun anu dunga teh naon lamun tepang makomo ucapkeun cek Rasul sok disirek ditulis doana teh pendek as'alullahal azim rabbal arsil azim ayyasbiahu lamun jauh di ditu aya dihareupeun mah ayyasbiaka gitu lamun keur diri ayyasbi lamun keur jama keur loba ayyasbiaha atau ayyasbiahum. Kumaha maafin dia teh as'alullahal azim rabbal arsil azim ayyashbiya gitu. Si Ustaz mau ngajelaskeun gitu tita ieu naon tita ngaduasi ke gitu tapi teh cager-cager atuh mentok hayang cager wae langsung ngaduan teh da urang mah naon nu nyagerkeun malin urang Allah tak upayana sih gitu selain Allahumma rabbanas mudhibal ba'si ishfi anta syafila shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Geus apal eta mah tah baca deui nu lain as'alullahal azim rabbal arsil azim ayyashfi sabaraha kali 7 kali Rasulullah gitu ya. Nah, orang mau kering setak seutik meuli naon Kang Agus cik meuli pel setelan cenah dari awak kadang-kadang doa mah nangis poho we Kang Agus ai Kang Nasir mah henteu salat heula 100 rakaat lamun dibere gering teh karena inget ujian ke umat Nabi mah kumaha lamun teu dibere panyakit dibere kasangsaraan lamun teu dibere kasangsaraan dibere naon panyakit milih mana Kang Saiful melih beunghar bari dihampura we ku Allah gitu. Baik. Sabian yang ketujuh ghuslu kulli udwin salasan, membasuh seluruh anggota sabaraha kali dah? Salasan 3 kali. Gitu. Saminan nuka salapan ke-9 al-muwalatu berurutan ai ada mutarki fasilin dengan kata lain tidak ada yang tertinggal atau apa ya fasilin tersambung ya zamaniyin tawilin waktu yang panjang baina ghuslul a'dha'i di antara anggota wudu kade pangnat keur wudu teh aya WA ngabuka heula video call heula ke teruskeun deui wudu tong kitu eta mah lain moalah eta tapi naon kapotong. Baik dala dina wudu bilih aya nu kedah disawalakeun atan nabi sanggahan atan nabi gaduh hujah anu sanes teh naon da ieu mah sifatna ge mudzakaro bukan menggurui. Abdi tidak berani menggurui panjenengan semua. Insya Allah di antawis panjenengan semua ada yang lebih faham terhadap fikih insya Allah. Betul Bin. Kami sudah jelas batasan-batasannya di dalam itu. Dan ketika membasuh kaki, bagaimana kalau dilebihkan misalkan sampai betis itu kan itu tidak sesuai dengan patokan. Bagaimana apa boleh atau tidak? Ya. Ya sebenarnya mah nu gak boleh itu apa? Isyraf. Apa isyraf itu? Berlebihan. Tah. Dina hadisnya urang bacakeun hadisnya mungkin. Saat Rasul sallallahu alaihi wasallam dan itu semua ternyata hadis itu sangat berurutan.
Jadi lamun abdi tadi nyebatkan almarhumah pun biang Allahumma yarham, begitu pula pun bapak ngajarin, pun bapak mah bagian teori di masjid di madrasah, pun biang mah bagian praktek abdi digusur karena pancuran tajang guru teh siga kieu gitu. Sugan teh eueuh hadisna mampin baheula mah asa nawi doa teh beda jeung batur gitu. Nah wudu teh beda jeung batur. Ayeuna mah da geus jebrok alias gede teh geus boga pemikiran, oh nya indung teh baheula teh ngajarkeun kitu teh aya hadisna. Gitu. Salah satunya Nabi SAW saat membasuh tangan itu bukan hanya sebatas iya nu ngajenolna, tapi melewati ka dia. Tah, lamun masih keneh dikieukeun nya, ieu teh tegak ieu, tah ieu teh bagian anggotana. Jadi batasan teh lain siku ieu gitu. Lain sebatas pergelangan ini gitu, tapi sampai ke sini. Itu Rasul. Tapi lamun dilewihan menang tadi dilewihan nepi ka kelek. Heueuh poho teu make diadoran heuh teu naon. Tapi tujuanna ulah naon? Ulah israf, ulah berlebihan. Sebetulnya enggak ada larangan. Memang misalnya gitu. Lamun mau mangapin sebelumnya. Bisi aya nu ningali jadi dalil enak si mangapin mah eta anggota wuduna nepikeun kana pingping. Maksudnya di kumaha heula we awal gitu. Lamun rek ngumahna pikeun kana tuur, kumaha heula awal. Dibasuh heula awal tadi. Kan sunnah itu membasuh awal pertama itu. Dan itu tidak termasuk anggota wudu yang diwajibkan, tapi sunnah bebersih sameh naon? Sameh wudu. Gitu. Memang nu mashhurna mah sabariji, nu mashhurna mah misalnya doa ketika berhadapan dengan membacakan saat air suci, dan juga doa ketika apa? Ketika misalnya membasuh tangan itu nu mashhurna. Masalah enggak ketika dibasuh lah sebelum wudu? Itu kehati-hatian kita. Boleh tuh, boleh.